Di bulan Muharram aya hiji sejarah anu luar biasa, yakni tanggal 10 Muharram disebut Asyura. Kangjeng Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah barang sumping ka Madinah. Kangjeng Nabi Isa alaihi salam diangkat ka langit tanggal 10 Asyura. Masya Allah karim, sangat bersejarah. Kangjeng Nabi urang nyaritakeun sim kuring nama maot lain dina bulan Muharram, tapi incu sim kuring nu ngaran Husein bakal dibunuh tanggal 10 Asyura di Karbala. Geus dibejaan ku Kangjeng Nabi. Mantak tanggal 10 Asyura, wah di Karbala jutaan manusia. Lamun inget Karbala, wah eta masjidna agrengna luar biasa. Gudena pohara. Engke dikunjungi di berbagai negara mengenang terbunuhna cucu Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Karbala. Wah, di berbagai negara. Teu karasa urang waktu berputar terus sakumaha porosna. Ternyata urang ayeuna geus aya di bulan Muharram. Tanggal hijina nurutkeun ahli hisab qot'i falak sulam munairin ialah jatuh pada hari Sabtu. Luhur lantaran genep darjah, jadi kamari tanggal hijina. Kuari berarti tanggal 2. Di bulan Muharram aya hiji sejarah anu luar biasa, yakni tanggal 10 Muharram disebut Asyura. Kangjeng Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah barang sumping ka Madinah. Orang-orang Yahudi pararuasa. Kangjeng Nabi nanya, kunaon make paruasa? Cek orang-orang Yahudi, kami menghormati poe. Ai kitu lantaran Kangjeng Nabi Musa alaihi salam disalametkeun tina kerman lulus Firaun nu dikerem Kangjeng Nabi Musa masalam. Nah, ye terjadi harita adalah tanggal 10 bulan Muharram, yakni Asyura. Masya Allah. Cek Kangjeng Nabi atuh ana ahakumi kakula leuwih hak batan anjeun. Lantaran kulama jeung Kangjeng Nabi Musa teh sadarajat. Mantap Kangjeng Nabi puasa di bulan Muharram tanggal 10, yakni Yaum Asyura, memeh Ramadan terus aja Nabi puasana 10 Asyura. Bahkan terakhir cek Kangjeng Nabi lawistu lamun kuring hirup datang ka Gobilin ila Gobilin tahun hareup kaula la asumanna at-tasua bakal puasa tanggal 9. Lamun kaula hirup ka tahun hareup
lain tanggal 10 baik kula dek puasa jeung tanggal 9 tapi ternyata Kangjeng Nabi haju maot pupus tekungsi puasa Tasu'a ngan aya bahasa mun hirup mah datang ka taun hareup endek puasa tanggal 9 mantap urang mah disunahkeun 2 hiji Tasu'a nomor kadua Asyura. Bahkan sejarah mencatat dibuatna Kangjeng Nabi Adam mun diakurkeun ialah tanggal 10 Muharram. Diasupkeun ka surga ku Gusti Allah yauma Asyura. Diturunkeun ka bumi ge yauma Asyura keneh bae. Dibelumna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ku Raja Namrud 10 Asyura. Masya Allah. Kaluar tina lau Kangjeng Nabi Yunus alaihi salam disemprotkeun ku lauk Nun tanggal 10 Asyura. Waduh luar biasa 10 Asyura. Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam ketika diinstruksikan titah nyeun kapal Kangjeng Nabi Nuh nyeun kemudian nu ariman jeung hewan-hewan sajodo kur dipuateun ka kapal dipuateunlah ka kapal angkleng-angklengan di luhur kapal mendarat di Gunung Ararat Turki ialah tanggal 10 Asyura. Begitu turun lalapar kabeh. Kangjeng Nabi Nuh coba sesa-sesa kumpul-kumpulkeun. Dikarumpulkeun sesa aya gandum, aya korma, roti bubuk-bubuk, beas dihijikeun. Ayat 7 rupa rempah-rempah dibubur ku Kangjeng Nabi Nuh. Uyah jadi teu diuyahan. Ngaranna bubur tanpa garam. Jadi bubur tiis saju di dalam. Tah eta tanggal 10 Asyura. Mantak kolot baheula mengenang sejarah Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam tanggal 10 Asyura diurang ge osok ngabubur tiis dibubur teh diuyahan ngan digulaan gulana make uyah aja dikadinya ai bubur nama teh diuyahan ngan gulana make uyah keneh-keneh ketel tidak rawan urang ka bubur gitu ulah kanyahoan ku Muhammadiyah we Muhammadiyah nya ngabidah-bidah sia ulah kos gitu urang mun di bidah-bidah ulah ngomong cicing bae geus antepeun lah aju beres ngabubur kiriman nyana kayak gekunya nadidah harjangeuna cenah bubur bidah ye kayak gini tanyana tahun hareup ngabubur bidah deui lah ngeunah cekana tuh Muhammadiyah kos gitu pinter kodek nya Kangjeng Nabi Idris alaihi salam diangkat ka langit tanggal 10 Asyura. Kangjeng Nabi Isa alaihi salam diangkat ka langit tanggal 10 Asyura. Masya Allah karim. Sangat bersejarah. Kangjeng Nabi urang nyaritakeun simkuring nama maot lain dina bulan Muharram tapi incu simkuring nu ngaran Husein bakal dibunuh tanggal 10 Asyura di Karbala geus dibejaan ku Kangjeng Nabi. Mantak tanggal 10 Asyura wah di Karbala jutaan manusia.
lamun inget Karbala wah eta masjidna agrengna luar biasa gedena pohara engke dikunjungi di berbagai negara mengenang terbunuhna cucu Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Karbala wah di berbagai negara 10 Asyura. Nah iraha ke 10 Asyura tinggal ngitung bae urang mun tanggal hijina Sabtu Minggu Senin berarti tanggal 10 na poe Senin hareup geus jeung tasuana Minggu puasana 2 poe Minggu jeung Senin tuh acenah kula mah cenah deuk di tanggal hiji bae kamari waduh mantep jasa tah hiji datang tanggal 10 lajenna moal tanggal hijina mah janggeus kamari kaliwat ku ari teu niat geus ngawuduk mangkaning isuk bae ngamimiti lah isuk ge moal cenah kebe tanggal 5 Sabtu Minggu Senin Sasarbo berarti masalah lah tanggal 5 ge moal ceknya na kebe tanggal 7 berarti Rebo Kemis Jumat Sabtu ajeuna 7 ge moal kebe cenah tanggal 9 10 teu nana 10 ge moal ratu krante eta mah budak sudah teh endeuh moal keneh bae aya baru kolot dan kolot besi teu kapanggih deui jeung Muharram nu ngarasa kolot dan ngarasa kolot ieu aya kolot ge teu ngarasa kolot mapan blon ieu mah kolot aju ngarasa kolot asana aing nyaho kapanggih deui nyaho teu jeung Muharram hareup deuk puasa tuh masyaallah bahkan as-shadaqatu fihi bisab'i mi'ati dirham shadaqah bidirhamin as-shadaqatu bidirhamin fi shadaqah sadirham di tanggal 10 bulan Muharram ye terkecil cek Kangjeng Nabi dibayar 700 tikal terkecil lamun urang na bisa ikhlas na beuki tinggi ulah dicaritakeun cak Kangjeng Nabi moal Gusti mah disanggakeun ka Gusti ku gede-gedena ganjaranna. Ke tanggal 10 disebut lebaran yatim. Deuk sedekahna cenah kula mah neuk ti poe ieu bae mulai tanggal 1 tanggal 2 terus. Sabulan Muharram terus bae. Terus be orang sedekah istimewa di bulan Muharram terutama dina tanggal 10. Bahkan idza wasa'a li ahlihi wa iyalihi wasa'ahu Allahu sanatan. Saha jelema nu nyieun kajembaran dina tanggal 10 terhadap keluargana terhadap dulur-dulurna nu biasa daharna jeung tri poe eta mah meuli daging meuli bandeng geus urang ngariung jeung anak pamajikan jeung incu urang ngomong urang ngariung tanggal 10 Asyura ulah diondang tatangga mah urang bae ieu geus keluarga bae mah keluarga bae tah ieu ngangeunahkeun ka keluarga dahar ditingkatkeun di poe eta nginum ditingkatkeun maksudna menghargai jeung menghormati kana poe eta lantaran poe eta sangat bersejarah na ieu wasa'ullah Allah bakal ngajembarkeun ka eta jelema sana tahu sataun eta ujianana lalu asa bae. Pokoknya lamun urang nyen kajembaran tanggal 10 kaditu lamun boga duit jembar bae. Jadi bere boga duit bae maksudna deui kitu. Ih siapa kumaha sih? Ibabari bae ta ku Allah dibere. Ya Allah ya Rabb.
itu ala iyali wa ahlihi geus kuarima urang ka kakak ka adik ka mamang ka uwa terus sekitar-sekitarna poe eta pokona nyieun kalaluasaan urang geus puguh pamajikan jeung anak incu kitu keneh ka dulur ka mamang ka uwa tatangga-tatangga karabat-karabat pokona ku urang dibere poe eta teh geus mah puguh asakna atahna we geus lah naon nu dibutuhkeun kunyana daharan-daharan inuman dan lain sebagainya bila perlu nu butuh pakaian ge bere ieu bakalna sataun eta dibere ka jembaran bae terutama jembar hate ikan nu hese ge jembar hate mobil boga pamajikan boga hate ngulunut bae mana teh hese teh kos kitu eta hese teh aya jelema anu boga duit ratusan juta tapi hatena Masya Allah jembar bae aya aya tah kos kitu aya tah tapi sabalik teh aya nu boga duit tapi teu jembar-jembar neuleuh pamajikan sakumaha neuleuh menggarong musuh jeung pamajikan jeung anak teu betah neuleuh keluarga teh dibere rumit bae aya eta mah geus bae model tapi nu model mah aya jelema keluarga leutik lah cek paribasa koreh-koreh cok tapi aya bae jang dahar aya jang inum aya jang pake aya pamajikanna teu pernah marah keur aya seuri keur eueuh seuri kitu keneh anakna Masya Allah nikmat jasa mun salakina nonton TV aju dinasehat ku pamajikanna kalah manfaatna kos kitu maning maca sholawat deui tiis kana hate ya Allah ya Rabbi aju lamun salakina usaha bangun bebeneran teh tiduk-duk disusuk aju pamajikanna nganasehatan kalah ya dunia mah geus dibagi ya ku Gusti ulah sok hahantem manting nu penting mah salat zuhur asar berjamaah Masya Allah asana teu hujan ge tarariis Masya Allah jajantung tiis teh sajantung ieu mah lain pan kapan geus balik karek jam 1 we geus balik ku mana bebonangan mana kempes ban kaditu deui idek mandi teh kudu mandi lah kuda gitu mandi kenceng lompatna sial jak salaki dah idek dah geus asak sangu geus ada di di warung geus kudu diimah-imah keur nangan duit sing khusyuk waduh salakina aju ngalamun bae aing boga pamajikan ku kieu-kieu teuing cek Masya Allah Masya Allah Masya Allah eta mah hareudang dek balik jam 4 ge moal kalah aing lah di babaturan ngajak balik urang balik leh moal emang kunaon kokoprak aya di ieu emangna anak kotok itu di kokoprakan tetepan seneb eta karajaan tah mentak neangan pamajikanana mun urang deuk kawin tanya neng bogoh ka kakak atuh alhamdulillah jadi siap ya dikawin ku kakak insyaallah siap ente dibawa sugih ngalamun nyana pan kan ngomong gitu sih batu mah jangan ngomong teh kumaha mun dibawa susah makan eukeur mun ke sugih siap tante oh jatuh kakak susah neng susah itu teh kudu ditanya dibawa susah mah ya Allah ya Rabbi aya bae nah urang nyieun ka Jembaran dina tanggal 10 Asyura geus urang nu biasa dahar jeung tempe tingkatkeun poe eta mah sanajan tempe-tempe keneh gulaan tempena ulah digoreng-goreng teuing tingkatkeun we urang dina poe eta tah Senin geus urang nyieun ka Jembaran meuli hayam geus mun aya langsung meuli bakakak dahar bareng jang meuli bakakak urang boga kotok pencit
kotok aya kotok sahabat nu ka imah aya nges ieu berarti ya milik urang lain jembar aja sempit tuh Masya Allah daerah tanggal 10 Asyura poean yang sangat bersejarah geus ti kuari urang intip puasa urang mun bisa Minggu jeung Senin keur henteu jeung Minggu na geus Senin mah wayahna 10 Asyura mata mah nu sok biasa dilaksanakan ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tikuari siap-siap bonteng suri buah yang naon cak pamajikan jang ke poe Senin buruk atuh geus tikuari ayeuna jeung ka Jembaran ayo geus puasa ayo terutama yatim piatu fakir miskin keluarga ayo urang jieun kajembaran sebab nyieun kajembaran bakal dijembarkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu mah keur carita tentang penganiayaan terhadap janin nu janin tersebut akibat nu dianiayana indungna efek penganiayaan indungna imma ku dicarekan indungna wa imma ku dipepe ditenggel indungna wa imma diparak teh dibere dahar teh diberi minum na ieu kaluar borosot janinna tae ieu nu nganiaya kena sanksi buro atau aku diobat diberi obat indungna ternyata efek tina obat tersebut mengarah kana pembunuhan nah ieu termasuk kana pembunuhan janin kena sanksi. Mendak dokter sok hati-hati. Oh sedang hamil ya tadi bere obat sebab besi ke efekna kana janin tuh gitu aya nu ngahaja ngaluarkeun orok semacam-macam. Nah ieu kan tadi teh ya dijelaskan bahwa janin guruh janin ngajinayat janin ngarusak janin ngabunuh janin adalah guruh naon guruh wahiyari guruh teh abdun eta hamba sahaya di urang mah hamba amatun atau amat boyongan perang muslim mukmin perang yang kafir diboyonglah kafir lalaki nak jadi abid awewe nak jadi aman kuarima malah muslim mukmin mukminat diboyong ku Yahudi sabaraha rebu manusia nu kuari terlantar di boyongan Yahudi teh dibere dahar teh dibere nginum kuari teh aya nu paeh di kam iyalah pikiraneun urang sebagai mukminin anu urang teh dulur jeung urang Palestina al mukmin lil mukmin kal bunyan yasuddu ba'duhu ibadi urang teh ieu teh dulur diiket ku la ilaha illallah. Tetapi anehna urang onam jauh lah nu deket negara tetangga Mesir, nu deket negara tetangga Yordan, nu deket negara tetangga Qatar. Kok ieu teh teu peduli amat tos kitulah jalur politik. Nyana ge nurani nama ceurik orang Mesir ge, orang Yordan ge nurani nama ceurik.
tetapi aya jalur pemisah melalui politik. Nah ialah politik jahat. Demokrasi teh kos kitu. Sehingga urang ngalengitkeun ukhuwah ku sebab aya jalur politik. Ngahaja ku Amerika di demokrasi ke nu mantak digempur Irak lantaran can demokrasi. Supaya demokrasi engkena tersekat-sekat ku demokrasi. Beda jeung negara Islam. Suriah lantaran kuat gempur supaya jadi demokrasi. Baheula Turki nu sakitu kuatna gempur supaya demokrasi. Ku demokrasi mah kos diurang ku ari agama lemah. Naik kafir-kafir, Yahudi, Kristen. Kitu bae geus. Ketika aya nu berjuang, urang teh tersekat ku demokrasi. Aya aturan demokrasi. Kos kieu lah hirup urang di akhir zaman terasa loba kesenjangan. Nu kuat makin kuat, nu gagah makin gagah, nu lemah makin teu berdaya. Agama makin terus didiskreditkan, dipojokan. Terus nu diorbitkeun teh bangsa budaya kufur. Terus politik kufur, ekonomi kufur. Urang kuari geus 100% dikuasai perekonomian jeung perpolitikan ku aturan-aturan Yahudi. Teu berdaya urang. Padahal Indonesia mayoritas Islam, bahkan nu jadi bupati na gubernurna muslim. Ngomong di DPR nama aya kiai segala rupa kiai segala. Lain lalagaan Kiai Habib malah. Tapi aya dampakna karasa ku urang kiai nu aya di DPR teu aya. Karasa aya Habib di DPR ku urang. Maksud karasa teh lain naon? Urusan agama terangkat apa henteu sih ku wakil urang sebagai kiai nu aya di ditu? Wakil urang Habib nu aya di ditu karasa henteu ti mengenai tentang agama henteu. Iyalah demokrasi kieu bae terus. Betah urang demokrasi terus. Teu betah. Ya Allah a'lam terserah. Kos kieu di Syria, di Irak, kuari Yaman, geus puguh Palestina. Sabaraha ribu manusia kuari anu teu dikaluarkeun ku Yahudi. Anu teu dibere dahar, teu dibere nginum, paeh terlantar kekuatan manusia paling ge 1 hari 2 hari geus saminggu teh geus jago atuh. Ieu teh nu loba pararaeh di jero kang. Nah, sebelah deui mah dibere cuman dialas. Lah, nu biasa misalnya urang teh membutuhkan 20 huap paling dibere 5 huap. Deres keneh masih dibere. Biasana urang membutuhkan 2 liter, nyana dibere 1/4 liter 1 hari minum. Kitulah Yahudi lamun enggeus kitu naon ngaranna biadabna ka urang. Sebabnya nama dendam. Ketika Kangjeng Nabi baheula bergerak di Madinah, Yahudi terbagi 3. Nah iyalah nu aya di Madinah, kemudian nu kaluar Mesir, nu kaluar ke Eropa. Nah, termasuk nu ke Amerika. Nu panjang mun dicaritakeun ngan 3 bae tah, nyana kerja sama kuari. Otomatis kuari teh dendam. Terjadilah seperti itu terus. Minoritas Yahudi tetapi kekuatan luar biasa. Sebab lawan, sebab sekelilingnya geus jadi Yahudi kabeh, geus puguh Amerika, geus puguh Eropa jara di Yahudi ngedukung adalah Israel. Indonesia ge ulah gandeng-gandeng geus jadi Yahudi. Ieu mah pada urang nabe yang ngelanan ngomong teh nya. Ulah bebeja ka batur, ulah bebeja ieu mah pada urang nabe bahwa di Indonesia ge geus jadi Yahudi sebenarnya mah. Nya engke ente ngomong di ditu ulah gandeng-gandeng di sarua. Bebeja bae di ulah gandeng-gandeng cek kiai ge bahwa di urang teh geus jadi Yahudi. Kan udah serang ngomong atuh kabehan nyaho tah mah geus. Pasti tah tinggal urang pa bisa-bisa
nyalametkeun diri lantaran moal kebal urang bakal menghadap ka Maha Khaliq Allah Subhanahu wa ta'ala. Beberes diri urang sing hade akidahna, sing hade syariatna, jang aturan ibadah ka Gusti Allah. Ke isuk pageto anak urang didik, anak urang lain lalagaan di serangan-serangan teh pohara jasa. Geus teu maelu urusan agama, kuari urang lamun nyaritakeun urusan kejanggalan tentang agama lapor ke DPR geus teu ditanggapi ku DPR. Mentak wakil urang tinggal wakil. Cenah aya di ditu kiai di Golkar. Ih teman-teman kiai gede. Ragag ditanggal caringin tuh. Tigesle. Ih cenah udang-udangna gede tambahan deui Gus ya udang-udang. Ajur sia. Ngiuhan di Golkar ajur inting-intingan. Pancana kiai kitu mah masuk wae geus. Ih ulah kitu cenah kiai pan di dieu ge loba kiai Golkar, kena tobat. Kena tobat. Lah cenah aing mendek balik bae jor siap balik ka ditu. Haji hudang oh eta orang jeleumana. Heran teu daek tobat jelema asa bener bae. Mun kukula dijabarkeun pasti kayahoan salahna tapi teu daek ngaku, teu daek ganja. Teu kieu can kabere bae cenah kieu bah. Geus kieu bae. Bere aing cokot ku aing duitna aing ka Golkar mah moal. Tetep duitna mah dicokot teh hook. Aju deuk di dahar, parabkeun ka kotok hap. Aju kotok teu daekeun cokot deui ku aing. Udah beres kabeh. Inting-intingan asal kiai geus ka Golkar we geus teu manjur. Mun cara orai jadi orai koros. Nu tadina orai taneuh ge barang ka Golkar mah jadi orai koros, ngegel huntu umplak. Ogola asal kiai ka Golkar geus kos kitu, bae geus pokona. Asal kiai ka Golkar kitu, bae geus pokona. Ye, cenah ieu mah kiai hebat jasa, deuk hebat deuk teu asal asup ka Golkar kitu, bae geus pokona. Asal kiai asup ka Golkar. Sering amat cenah kiai supaya tobat. Majelis teh gede eueuh sia, pondok 2 tingkat eueuh sia. Teu karasa eta ku kiai, berarti di jerona aya kasalahan. Sakali deui asal kiai ka Golkar. Cenah kiai bangun harengeusna aing karunya. Bareng yu urang luhurkeun agama ulah melalui Golkar. Ka mana tuh ka PDI? Salah. Sugan dan teu pede betah deui ngagadil. Aduh Gusti Allah lagu. Yeuh batur urang asal kiai ka Golkar maksud teh bisa nyebut cau-cau. Ieu mah cau. Kiai bolon. Asal kiai ka Golkar ini ngaji naon sih? Bulan Muharram masalahna ya. Aduh, hese jasa ieu satu ngaluhurkeun agama. Ieu acak-acakan kos kitu mah teu karasa kunyana. Majlisna bagus eueuh nu ngaji, pondokna bagus eueuh nu ngaji, naon hartina tu maning reod majlisna tapi loba nu ngaji. Kerecan ka Golkar mah masyaallah da kiai nu ngararaji luar biasa nyeusup tapi bareng asup ka Golkar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un telah pulang ke rahmatullah. Kiai Golkar blon. Je pan kiai kita emang kitu bae mah. Maksudna supaya sadar ieu agama acak-acakan di agama. Coba contohan cenah kiai loba jasa mun diomongan hiji-hiji warauh kabeh urang kiaina nu ka Golkar. Wahia abdun abid jadi ka Golkar ya.
Ari guru eta hamba wamatun tawamat mumayyizun abidna nu pinter salimun min aibim mabin tur salamet tina cacat jual beli barang nu sok dijual. Abi di mana-mana ya cacat murah hargana pinclang misalna atupan abid manu diarah tekan tanaga pinclang atuh moal bisa nyana jang nanggung atawa nyuhun ngaranna ge pinclang komo lamun jadi supir manu pinclang katuhu mal beres jang nicegas nu mana tawalangan sabelah aib ngaran ulah nu kitu nu pinter salamet tur salamet tina cacat ieu mahal berarti janin teh di mana aya jelema ngabunuh janin efek tina penganiayaan indungna disingsieunan misarna ku salakina tatanggana ku jawara ku dokter sehingga ngalamun si awewe teh akibat disingsieunan terjadilah aya seperti depresi keluar orok dokter tersebut kena sanksi lantaran di Indonesia mah henteu aya hukum anu mengarah kana jinayat teu aya can selesai berarti urusan anak engke di Rabbul Jalil di harapan Allah bakal diselesaikan engke ku Gusti Allah ku hari teu selesai di alam dunia di akhirat diselesaikan penyelesaian terakhir ku hari nu menang dielehkeun nu bener dielehkeun nu salah dimenangkeun bisa terjadi tapi di akhirat mah ieu jujur jeung adil teh nampak di dunia mah urang dititah ge innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaizil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullah eta unggal Jumat sadunya kabeh ayat eta dibaca wow hebat jasa kiai muina ge innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wahnya kalian tahu itu kurbayan hal fasal mungkal teka rasa kugu jana gitu adil teh jujur ayatnya tadi baca innallaha ya'muru bil adli wal ihsan itaizil qurbayan hal fasal mungkal wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha beres mun kurang Aisyah maca ayat jujur tah henteu ulah ngomong yang batur tah mah eta dibaca unggal Jumat ku kabeh unggal khatib nu mantak khatib teh di urang pangheulana ka neraka Lantaran ayat eta dibaca ku jana teu karasa cek Allah sia dibaca ku si ayat ayat aing innallaha ya'muru sajana Allah marenta bil adli wal ihsan tita adil pugus sia teh teu adil ayo ka ditu ka mana jahanam. Waduh, kaya jahanam. Masyarakat khotib ke mana? Dadah khotib. Ke jahanam, aduh Gusti Allah aku. Tadi baca kabeh eta masa dunia teh ayat eta mah. Wasal beres be. Eta khutbah innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaizil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullah. Kabehan ka masa dunia haju adil henteu ihsan henteu itaizil qurba pelit yana anil fahsya nonton TV bae nya wah geus eta khatib mentak hampura khatib pangheulana ka neraka jahanam duh cenah aing mah mumpung jadi khatib lah umumkeun Gus ya Jumat besok libur. Aduh Gusti Allah doaku.
boro-boro libur puguhnya nama hayang tambah dari Jumat teh ulah Jumat eta baik supaya saminggu aya 2 Jumat emang kumaha digaji pan ku pemerintah bolon eta sakali khutbah sabaraha duit gar sabaraha duit tuh Haji Pendi mah jasar dibayar bareng namanya bae geus moal menang ganjaran si Haji lah wala sahur nurutkan segala sama kabulu kabirin kudu ditarima nu kolot ya ngan kolot lam yajiz biramin nantampat ku sebab kolot pikun kolot nama ngan encan katarajangan ku penyakit pikun kan asal geus 65 kaditu siap-siap tah robah henteu 70 geus mulai leng 70 kaditu mah geus komo mata komo 80 mah isuk sarapan geus beres nyarap teh kopi geus beres kopi iya mana ieu isuk can ngadaharna naon kakareng cikene ieu kudu digantung ya aki-aki kos kieu geus pamarahan kan ini aing geus tambelarkeun ku sia cenah ieu can diberena naon cak nini naik tadi sapiring di mana? Kotok meureun tah mah. Dibere deui ku nini di dahar deui sayap deui di blon. Ngepikun mah kos kitu tah, geus beres. Manang meureun setengah jam. Geus asak sangu, jeut. Eta pikun eta kos kitu. Eta ulah kos kitu batu Cilaga. Bo tah batu lain digawe dahar mah lulu. Iker cerita abid geus teu meunang pake tumbal janin nu kos kitu mah lantaran tambah geus teu bisa kos kitu lamun teu rusak silakan eta mah disebut kolot kalapa teh kolot baheula menyebutna kolot kalapa teu kahartieun ku budak bari mah kieu ceng kolot kalapa teh lamun beuki kiring mun diparut dijieun minyak beuki loba minyakan minyakna teh pohara kalapa kolotna teh mantak disebut kolot kalapa tuh mantak sok aya nu ngalamar neng daek ka itu mah kolot kalapa teman neng lain deui tah mah emang kolot kalapa kumaha artina kolot kalapa teh beuki kolot buruk neng sia cak neng teh sudah teh loba minyakan yang buruk atuh memang dua pilihan lamun teu loba minyakan buruk aing geus kolotna tinggal gitu bae tah ya seperti Kiai Haji nu ngaraji ka dieu ngaranna kolot kalapa eta jadi loba minyakan lamun kos kitu bae nu teu ngaji eta kolot buruk ngaranna aja urang datang ka ditu ka imah kolot buruk tungtung atas ngaji ribut bae Masya Allah Ustaradz gara-gara ngaji iya jadi kos kieu tadi pakai bang ngaji sekadar koleksi be di jero hate ganjaran mah meunang ngaji ganjaran doang mantak ngaji pelebah dieu mah ya sanajan HSG masalah yo kieu teh batu kudu dibejan jeung kiana komo dibejan atuh kerek teu dibejan guys tapi mah masalah ieu moal dinanamkeun sanajan SG sebab ieu teu kapake mah ngaji mah teu kapake andai kata ngaji ieu terus ieu sababaraha minggu ieu mah teu kapake ngaji jinayat mah ieu geus gampar samak di luar HS mau anggal masalah geus tah mah geus jadi jana mawa permadani aju mawa anggal kedeng bae kitu cek nu sajen teh emang naon doa ngaji teu kapake ieu mah HS bae cara urang Arab bae kitu so masalah jadi henteu naon sebab ieu teu kapake ngan paling cek nu di sisi-sisi meureun ieu mah can wayah kaluar ti grogol geus dikaluarkeun keluar ti heula masalah cenah Yustaratu buluguha disyaratkeun buluguha datang giro nisfausidiatin saparo 10 diat ieu datang
Yustarotu disyaratkeun bulu gua nyampe na dina harga, nyampe na guroh gitu, guroh abid dina harga saparo per puluh diat. Lamun 100 onta bagi 10 berarti 100 bagi 10 seberapa? 10 saparo tina 10 seberapa? Siapa pinter ya budak. Asa TK aing ngaji kieu. Jadi 5 tah. Nyampe ka dijah tah masalah tah. Menteke fafil huril musim roki qimatu khamsatu abirah 5 onta. Jadi tegah per puluh diat 5 tak kudu nyampe ke harga 5 onta si abidna. Jelema Zaid misalangan niaya sarwiti nu keur hamil dianiaya dengan cara disingsieunan, kemudian keluarlah orok napae atau ditegur keluar orok napae atau diobat keluar orok napae. Nah ieu nu menganiaya kudu mayar diatna separo per puluh diat, berarti harga 5 ontaeun. 5 onta abidna, abid teh ya kudu bayar abidna 5 onta. Lamun hiji onta 15 juta kali 5 seberapa? 75 juta. Berarti bayarna nyana 75 juta. Tuh gitu ya, Masya Allah. Geus pain pakidat pakom satu abirah mun abidna ternyata abidna padi mah kudu mayarna ku abid. Di Indonesia mah kan abid dipaksakeun ku kumaha ge abid amat malah aya kajian ku kumaha lainnya amat mah anu kasipatan ku abid jeung kasipatan ku amat maka ieu mah hargana bae tuh sabaraha khamsatu abiratin 5 ontaeun. Onta nu gede nu bagus 15 juta. Nah 15 juta kali 5 berarti 5 kali 15 juta seberapa? 75 bener ente sih? Masih salah mah. Asa teu percaya mah coba pakai kalkulator. 75 juta. Masya Allah. Nah iya. Kumaha lamun abdina kolot? Kan kolot mah murah. Eta kan nu mahal teh, nu mahal. Kulantaran badam pakene umurna 30, 40, 50 mahal. Lantaran tanagana bagus kene, seter kene. Nu kolot tadi ge kan ulah nu kolot mah lamun datang ka geus pikun, kecuali lamun encan pikun. Ngan harga rada turut teuing mah. Abid umur 30, abid umur 40, abid umur 50, aya ge umur 80 tapi henteu pikun. Masalah guys. Sanajan rada murah hargana. Kula mah sok inget ieu teh dongeng. Ya aki-aki boga pamajikan ngora. Ngobelah dieuna, ieu keur cerita pikun. Maksudna rada kolot. Kebelah dieuna si aki-aki muriang diantar ku papajikan ka dokter. Antar ke dokter, periksa, cek dokter teh. Ini ibu istrinya, iya, masih muda, iya. Sekarang gini aja, ini kakek nanti malam suruh kencing. Besok air kencingnya, air seninya bawa ke sini. Nanti diperiksa melalui air seni. Oh iya, makasih dok. Bener. Isa memeh sare nyana teh kieu aki-aki beres nungguan isu kan cendeun medinya handapeun dipa ari jam hiji pabajigana yang kieu deui sarua teu kuat ai pabajigana kaluar sieun teu kahudangkeun salaki gara dage kolot lah kieu bae di dinya di nu panu urut aki-aki teh tah jadi ka hiji Pak geus bae beres esuk-esuk berangkat ka dokter. Mana bu air seninya? Teu inget ieu dikihan ku nyana. Ini nggak hiji. Di sini dok air seninya diperiksa. Barang diperiksa, saya kaget cek dokter. Kenapa? Suami Anda hamil ini. Dari mana jalannya ya?
Sejak saya jadi dokter baru kali ini ada air seni laki-laki hasilnya hamil. Wah, ini ada apa ini? Pemajikan sial cai kiai meureunana. Dok, jangan dimasalahkan, lu pulang aja lah. Bukan begitu, tapi ini jadi masalah ini. Ini jadi masalah ini, ada kakek-kakek hamil ini. Aduh. Itu lain nyaina nu pikun apa majikan tahu nu pikun. Aya geus karolot kara itu eta. Tetek sing hade aya deui lain kitu tah mah. Ih, sakit ya. Den bae di. Aya ditu da lain diadap di luhur meja. Pemajikanna haus diinum punya. Masya Allah, cek pemajikanna ceuli nu tadina torek jadi muka, irung mararuka, ieu sing nginum naon? Torek ceki salaki. Obat torek eta nu torek-torek cager eta kata. Mun teu cager tambah torek.